Minangka tareka pikeun ngahontal cita-cita nyaeta nguniangna kaum pagawe anu boga martabat sarta raharja astakira pembaharuan ngalakonan konsolidasi antara anggota jeung pengurus di Kabupaten Cianjur poe Senin beurang. Astakira bakal sayaga ngarojong turta merjuangkeun pasoalan pagawe migran Indonesia. Masih reana pasualan anu karandapan ku pagawe migran, ngarojong Asosiasi Tenaga Kerja Indonesia Raya atau ASTAKIRA ngokolakeun konsolidasi jeung anggota binaan sarta sababaraha pihak anu ngarekrut tenaga kerja migran di Kabupaten Cianjur poe Senin beurang. Tepi kakiwari eta pagawe migran teh masih nyangharepan mangpirang pasualan. Di antarana masih kurangna pangapingan hukum anu ngabalukarkeun sawatara TKI jadi korban hukuman pati di luar negeri. Astakira pembaharuan Cianjur ngerong, reana pihak anu ngarekrut pagawe migran ilegal, mangrupa salah sahiji kasang tukang, anu ngalantarankeun mangpirang pasualan dina sektor katenaga kerjaan. Ketua Harian DPC Astakira Pembaharuan Kabupaten Cianjur, Supian ngebrehkeun, eta kagiatan konsolidasi teh, dina nasna mangrupa salah sahiji tarekah pikeun pembinaan, lebah memenah panalingaan, kasakumna anggota binaan atau pihak anu ngarekrut pagawe migran, sangkan moal tepika ngarempak undang-undang. Kegiatan hari ini Astakira mengadakan acara konsolidasi dengan para anggota binaan. Kebetulan ini satu program Astakira, yaitu membina dan mengarahkan para perekrut tenaga kerja untuk mengantisipasi kejadian-kejadian atau hal-hal yang memang sering terjadi terutama di daerah Kabupaten Cianjur. Astakira pembaharuan miharep pamarentah Indonesia sagancangna muka moratorium utamana tenaga kerja ke Timur Tengah. Dirina miharep mampu ngafasilitasi reana karep masyarakat anu boga kahayang jadi pagawe migran sarta nyinglar sumebarna TKI ilegal. Liantik itu Astakira miharep Disnaker Trans OG mampu nalingakeun pasualan panangtayungan sarta bantuan hukum ancokeuneun TKI utamana ti Kabupaten Cianjur. Heri Setiawan, Bandung TV.